Bening ari piit meting tara anggang ti sayang na. Bening ari jogjogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumangga nyangakeun mitra dongeng Kucrit. Sok kaparayun. Sadayana kaum dangu lantaran babadamian teh geus nepi ka nyedek ka wanci asar atuh mamang ajengan mukmin ngingetan ka sararea anu araya di dinya keun cenah urang tuna we heula lantaran ayeuna mah waktuna asar ngan peupeujeuh di mama ajengan mukmin utamana kamu cingan cen atuh teangan bisi poho eta peso balati teh tah lamun geus aya omat cen engke bawa nya urang mupakat we cenah saur mamang ajengan mukmin teh peso teh pasrahkeun ka bah olot sangkan ditalungtik bener henteuna eta peso balati teh anu Ki Odin jeng saha anu make ema supaya kanyahuan saha anu milampah teuni teh dina waktu rek ngarurujit nyatana ka Nyi Romlah. Eta pangwawadi ti mamang ajengan mukmin disanggupan ku mo kitu satenan banewe tambah teu nemal teuing. Bari sok padahal mah keur manehna bingung. Kudu kumaha nya pipetaeun. Lantaran ayeuna mah sasat geus kaboker naon rupa siasat manehna istuning reka perdaya bongan manehna gene. Nu antukna kena ku paribasa. Sabau-bauna nu mungkus tarasi pasti kaameu bauna. Satu tasna balubaran ti balai desa. Nyi Romlah mah terus mulang. Sedengkeun mamang ajengan mukmin bah olot kiduha utai den ucup oge cep bodin. Sarta kolot-kolot sejena ngan bering bae ka masigit. Ngiringkeun mamang ajengan mukmin rek ngalakonan sholat asar. Sedengkeun ari mo mah teu milu bareng sholat barjamaah. Tapi pamit diheula nyata narik balik ari wawadueulna mah ka sararea rek muru ka imahna heula rek nyokot peso balati kitu alesanana ka sararea mamang ajengan ngahulag engkewe cenah teu kudu rurusuhan mending urang salat asar heula barjamaah saurna teh ka mo sangkan ngalaksanakeun heula nu wajib. Tapi rupana bae mo bakal tingku kaeraan kapaksa manehna nyieun rupa-rupa alesan nya ari geus teu beunang dicaritaan kitu mah sarerea teu bisa majar kumaha rengse ngalaksanakeun salat asar den ucup utai oge cep bodin sarta kiduha memeh baralik katingali nuju deui ka warung maune. Nu maksudna rek neruskeun deui obrolan tadi di balai desa. Nu cenah ceuk cep bodin perlu dipatotoskeun supaya puguh cekeleunana. Sabab cenah ayeuna mah geus kapanggih laratanana. Naon nu jadi kapanasaran pikeun urang lemur lemah wungkuk jeung lemur cilisung. Tina kajadian anu tumiba ka Nyai Romlah teh nyatana aya nu jadi dalangna sakaligus nu jadi wayangna
Cep Bodin jeung Utay anu cek mimiti mah katuduhan ku salarea eta ngan saukur fitnah. Sedengkeun jalma anu tadina dianggap boga jasa ku salarea nyaeta mo anu cenah apan manehna nu panggeulana nganyawankeun yen Nyi Romlah aya anu mergasa nu nepi ka kapiuhanana diburkeun ka salarea nya cenah alatan jasana mo jeung Den Ucup. Sedengkeun ari Den Ucup geus percaya pisan ku caritaan mo teh lantaran kasebutna oge mo ieu minangka badegana Den Ucup anu purah diutuh etah teh nya mo pisan. Janten kieu Cep Bodin, Den Ucup oge Jang Utay, urang teh ulah wakan neuteuk angeus kaki mo. Ari sabab apanan manehna rek nyokot peso balatina teh ya. Tah sugan we atuh. Tina ieu peso balati teh bisa kapaluruh. Da jelas. Upama seug dituduhkeun kanu boga eta peso. Asa piraku deui atuh Ki Odin boga laku anu kitu ka Nyai Romlah. Bener. Satulina urang buktikeun caritaan Nyi Romlah tadi anu cenah waktu ngalawanan nurek mergasa teh peso balati teh bisa karebut samalah kungsi ditawekeun kana lebah cangkengna ananya kalangan saukur ka garis wungkul ku seseukeutna eta peso balati. Jadi atuh lamun kitu mah piraku deui lamun eueuh tapakna mah. Dari raheut mah pasti aya tapakna bared-bared wae mah. Memang kitu, Bang. Pasti atuh aya tapakna. Tak upama kitu, ieu mah keur ngayakinkeun ka sararea. Sok kuring riksakeun lebah cangkeng ieu, na aya henteuna tapak eta peso balati. Cek Cep Bodin. Bari muka ka mejana sangkan dibuktikeun aya henteuna. Kitu deui Utay. Jeung Den Ucup sarua pada muka baju sanggeus diriksakeun hiji-hiji tetela nu tiluan ieu teu aya buktina hartina bebas tina panyangka yen anu tiluan ieu anu cenah kalibet jadi panuduhan ti balarea teh nyatana mah salah. Jadi bener-bener kena ku fitnah wungkul utamana Cep Bodin jeung Jang Utay. Ahnya ana ye. Anak itu mah kuring teh geus udon goreng ka Bodin atuhnya. Ambura we tu Din. Tanya eta kuring teh. Kapangaruhan ku si Mo. Sugan teh mah nya we cek sakumaha beja nu dibawana. Nyaan. Katipu. Duh. Ambura kuring rumasa teu asak sasar ye. Nya sarua we kuring oge ambura Den. Jadi kabawakeun ku nafsu anu tepuk euy. Midra. Akhirna mah maranehna silih rubarkeun. Itu ieu tarima kana kaalfaanana masing-masing. Tuluy weh silih hampura. Kalayan disaksian ku kiduha. Ngalobrolna di warung mauneh ieu rada lila oge. Sabot ngadaguan mo anu cenah keur nyokot peso balati. Tangtu bae dengan saukur ngobrol tapi bari jeung ngaropi saaya-aya di warung. Malah bari jeung ting palenyun arudu di sagala. Demi mauneh teu asa-asa ngaladanganana ayeuna mah ari sabab anu menta sagala kaperluan teh nyatana Cep Bodin. Rokona cikopina atawa opiunana jajanan nu sejena nya Cep Bodin anu mayarna. Demi ari Cep Bodin ieu kasebut jalma aya komo dulur-dulur nama kaitung mararaju dina kahirupanana. Ngan aya ketah dulurna anu misleuk teh hiji nya eta anu katelah Kimu Atea. Cep Bodin ka Kimu Ateh pernah na ua. Mitra teu karasa waktu geus rek deukeut ka wanci magrib. Nu didagoan Jang Mo can datang keneh bae
Atu bari ngadagoan waktuna maghrib, Cep Bodin ngobrolna ngalegot karena perkara sejen. Nyaeta ditujulkeun ka kiduha anu memang menang pancen ti bapana Cep Bodin. Nyaeta pikeun neangan nu jadi uana tea Ki Muat. Anu geus mang pirang-pirang heubeul ninggalkeun anak pamajikanana katut kulawargana. Ngaleos duka teuing di mana ayahna. Mang Duha, kumaha perkawis pun ua teh mun wa Muat ya. Naha aya laratanana numawi Cep? Amang teh tiasa oge disebatkeun gagal Cep. Terus diaprak katuk ka ditu ka dieu, waleh teu kapanak sareng teu meunak laratanana. Mali anu pang akhirna mah amang teh dugi ka sumping ka salah sabios padepokan nu aya di suku Gunung Gede anu kasebat padepokan Padahiang. Tapi kadinya oge sami teu meunakan. Kutan kitu nya mang. Tapi waktu angkatna mun angkat milarian sareng saha mang? Nahanya lira wae. Iya sareng nya ngutai. Malih ka etang pangalamina di padepokan Padahiang mah Cep. Hampir saminggu nya jang utai. Ceki duha bari ngareret ka utai. Leres Cep Din, rupina aya kana saminggu di ditu teh. Upami telepat mah, leres aya kana saminggu. Ceki utai. Dah, mun seuk nyaho kitu mah mang, kuring milu atuh neangan. Nya bari kitu bae lah. Neangan pangalaman. Iraha-iraha deui mah ajakan guringnya lamun dipiwarang deui ku bapak. Insyaallah Cep, insyaallah. Pamimi warang deui mah itu ge pami kersa asur kasukarana we ka pileuweungan. Nah hanya Mang Duha, asa ku kebal-kebal teuing yeuh. Cimo, can jebul keneh bae. Kalageus rek magrib we, kumaha yeuh? Na urang susulan wae kitu, upama geus salat magrib. Cik Den Ucup. Manehna jol nyarita kitu lantaran ngarasa kesel. Nu didagoan can datang keneh bae. Kitu hade atuh Den. Mangga atuh Cep Din, jang utai. Namah, urang magrib heula yeuh. Maone, cing janten sabaraheun yeuh? Tilas kopi sareng rokok sadayana. Keneh mang keun. Ku abi sadayana yeuh keun. Yos, tong ti amang. Maone, cing sok reken kabeh nya. Ketos ti masigit ka dieu deui nya. Nya mangga bae, Cep. Bade sakantenan sareng anu Aden Ucup kitu Cep. Muneh bari ngareret ka Den Ucup lantaran urut nu tadi isuk oge acan dibayar rokok tilu batang. Nyatana urut Den Ucup jeung Jang Emong. Nya kabeh mah nya diwareh-wareh atuh. Sok reken saparaheun nya. Hayu ah, kurang magrib heula. Cep Bodin terus kaluar ti warung mauneh. Dituturkeun kunu tiluan deui. Kiduha Den Ucup jeung Jang Utai init ka masigit rek ngalakonan salat. Mitra kaum dangu, caturkeun bada magrib. Bicioh rengse salat magrib. Ngariksakeun heula panto pawon lantaran tadi mentas wudu ti cai asa can diselotkeun engselna. Beres nyelotkeun pantona tuli asup deui ka tengah imah bari nyeungeut lampu tempelna geus hurung dituna dina parantina. Bari diuk dina dipan di juru tengah imah. Tuluy ngaracik sepaheun terus dipintel-pintel eta seureuh teh. Sok dituna heula can waka diseupah lantaran kagok masih keneh boga wudu. Ngadagoan wanci isa. Ih, nakaman atuh utai tehnya. Mani ayaku kebel init-initan teh. Ah, parang siang kabawakeun deui teueut ceureugnya. Da tadi cek tatangga aya anu nangenan babarengan jeung Cep Bodin Den Ucup jeung si Emo. Nah, rek kamarana atuhnya. Nah, aing teh bet ku poho apanan eta barudak teh. Keur aya pasenatan jeung anak aing teh. Beuh. Boa-boa kaos kadon garelut di tegalan ngarah teu ka nyahoan aya anu misah meureun nya. Duh, kumaha teuing atuh? Kawas ti heula palang siang.
Tapi nyamuga-muga bae atuh sing salamet. Ya Allah, salametkeun pun anak tina balai. Sengorkeun tina niat jahat kana niat anu sae. Tetepkeun pun anak teh dina lakuning lampah nu ayeuna. Sejak nuju napak tilas istiqomah anu sae. Tebihkeun tina godaan setan laknatullah. Sumpingkeun parizkianana anu maslahat dunya akhirat. Amin. Jegaran nang Nabi Cioh bari diuk teh jumerit kanu maha kawasa. Sang kanu jadi anak tinemu kabagjaan tur salamet aya dina ridona Allah. Delila kadenge sora nu azan di masigit. Waktu sholat isya geus manjing. Yung atuh Bicioh teh cengkat rek ngalakonan sholat isya. Memeh asup ka pangkengna ngaroris deui panto hareupna. Bisi keur sholat isya aya anu asup teu kanyahoan. Atuh panto teh diselotkeun heula. Alhamdulillah geus tepung deui yeung waktu isya. Cek Bicioh bari terus ngagoloyoh ka pangkengna. Nah, atuh barang rek asup pisan ka jero pangkeng. Ricak perut teh kalah ka hitut. Ih, nah ari geus kolot. Subhanallah, dempet-empet teh kalah ka maksa bijil. Keun bae deuh, ngarah teu ebat ari geus kaluar onaman. Yung ka ditu ka sabrang ka mana boa. Kami mah rek wudu deui. Rumah sare tadi teh warg teuing kana parfum cilemu anu 7000 teh ya. Sakilo na saur nen imas mah nya waktu nyuguhan reng sederep. Pokna Bicio gegerenengan bari leos ka jama. Mitra kaum dangu, wanci sarereuh budak rengse ngalaksanakeun salat isya. Bicioh jeung Utai aya di patengahan. Utai, lain tadi teh tasti marana. Eta geuning si sinarieun make babarengan jeung Den Ucup Cep Bodin jeung saurang deui saha. Rada teu pati apal mak mah. Saha eta teh? Oh, mohon mak. Dupi anu saurang deui mah Mang Duha teh ha eta teh mah nyata tadi nama rengse salat isya bade ka bumina mo aya peryogina namun kumargi abdi sadayana ngaraos cape da ngempal teh di bada jumahan mali dugi ka bieu tacan rengse wae nu nuju dilareskeunana teh mah har har naha ngurus-ngurus tanah haon atuh. Kade buah paraseya deui meureunnya. Hek diuruskeun. Cek mah oge kumaha Utai. Geus ti ayeuna kahareup mah ieu tong sok ngagugulukeun anu karitu patut. Moal aya mangpaatna anggur mah hidep teh yeuh. Kudu bisa ngajauhan. Keun bae ku batur disebut elehan oge. Karena haon disebut jago oge ari taya kaboga mah tetep we lain jago. Yeuh Utai, pek bae maneh ngajago. Tapi dina harti jago ibadah, jago usaha, jago gaul. Ngan gaulna gaul nu mana? Nya eta yeuh gaul anu mawa maslahat, ulah gaul anu mawa musibat. Tah kitu Utai. Mitra, Bicioh biasa. Lamun keur cacarita teh narewelang kawas kacang ningang kajang. Demi ari Utai, geus apal deui kana adatna ayeuna mah. Lamun Bicioh keur cacarita ulah wani-wani nempas. Tahal ieu teh ayeuna mah diturut ku Utai teh teu jiga ti heula-heula. Lamun Bicioh nelewelang kitu deui, Utai teh ngajawab teh
Hah, nepi ka tatangga ge jadi heureur atuh. Da marukana di jero imah teh aya nu keur parasea, inung jeung anak. Tah ku ayeuna mah kitu peta teh geus tahara. Lantaran duka teuing kumaha, ku robahna sikep utai ieu. Alhamdulillah bisa ngareg-regeun hate nu jadi inung. Nu mawi mah utai teh nuju nguruskeun taeun ngeunaan anu mitnah teh ama. Nya alhamdulillah geuning mah tos aya kalemengna bade ka paluruh. Kutan geuning eta mah kere ka imahna emo dedengean teh. Nah naon perluna? Kieu mah narek-dek we utai teh ngadongengkeun deui ka bicio. Hasil tina riungan tadi bada jumahan tug nepi ka bieu samulangna ti masigit bada salat isya. Tah kitu mah. Punten wae utai teh teu wawartos heula ka emak. Argi-margi bah olot sumpingna ngawartosan kedah kumpul di balai desa teh pada jumahan tadi enying-enying aparan emak kabujeng angkat darep akan baik atuh ari kitu mah ngasukur we nu aya supaya puguh bule hideungna anu jadi kaheran emak eta Den Ucup jeung Cep Bodin geuning bisa alakur kitu kumaha eta teh. Lain biasana mah apan eta teh sok pagetreng bae. Numawi mah horeng si mana horeng. Duanana oge aya anu ngangsonan purah ngadu-ngadu silih panasan gitu. Ari nu purah ngadu-ngadu manasan teh nyatana sobatna Den Ucup. Da eta we kuli hei li hei na ieu mo. Tiasanya katana teh kaitu kadieu. Pamina kieu mun Den Ucup nuju markis pesakna mo teh ngadalitan ka Den Ucup bari nyarioskeun Cep Bodin kitu deui upami Cep Bodin nuju sugih ku artos mo teh pasti raket sareng Cep Bodin kitu we lolonokan mah tah talajak itu teh ayeuna mah katohian mah atuh pugoe Den Ucup sareng Cep Bodin asa dilejokeun ku mo teh pasti pasti kana kitu na atuh utai nu matak emak sok cerewet oge ka hideup tah bisi kitu hideup mah ulah koromeo sok kagelok ku pamere atawa hayang dibere bari komo kitu rajeun barang bere kudu sumuhun dawuh heula atawa dioloh heula kakara golosor duit na logor naik mere henteu mah kitu dimanaeun leres kitu eta teh mah numawi insyaallah mah ti ayeuna ka payun mah abdi teh bade ngeureuyeuh we metakeun akal sareng tarekah teh ya sawios da modalna mah tos nyampak aya di abdi mah. Semuhun tanaga masih keneh bedas. Akal sareng pikiran masih keneh waras. Kantun anu kedah ngabiasakeun teh soal kajujuran sareng ngicalkeun sifat cilimit kabitaan ku banda batur nu antukna sok hoyong mipi teu amit ngala teu bebeja nya pulang paling namina nyamanya. Nya atuh maling eta teh ngaranana. Rumaos kapengker-pengker mah abdi teh kitu mah rumaos. Taku ieu pisan abdi utai mah pertobat agungna kanu maha kawasa tina sagala rupi dosa-dosa abdi metos kalangkung. Atuh ageungna mah ka emak dosa-dosa abdi anu waktos kapengker kalintang seueurna. Sakali deui mah mugia emak ikhlas ngapunten ka abdi utai mah. Pokna utai ayeuna mah meh saban poe teu weleh menta di hampura
mun mah inya ngarasa ngalakukeun kasalahan, gancang-gancang menta pangampura tinu jadi indungna nyatana bicio. Ngadenge sasaduna nu jadi anak bari teu oleh ngemeng ku Cipanon. Nu katingali dina panon nu jadi anak. Bicio surti. Yen naon nu dikedalkeun ku anakna bieu, estu lain ngan saukur omong bungkul. Da buktina eta caritaan teh dikedalkeun ku Utai anakna. Istuning datangna teh tinu pang jero-jerona. Tina sajatining hate na anu ikhlas. Nepi ka bijilna teh matak bedah cimata. Boh Utai kitu deui inungna bicio. Atuh antuk nama sili gabrug. Nyacapkeun ka sumpeg hate nu kiwari asa bangblas. Tegeuneuk maleukmeuk tapi ngagebrai caang. Lir gebrai na caang bulan 14 jalan gede sasapua. Syukur kasep Utai anak emak. Hidep gesanggup wakca balaka ka emak. Bener-bener heus atuh pikeun emak teh. Soal pangampura matong salempang. Hidep teh dihampura ku emak lahir batin. Atuh soal doa nya ngadoakeun hidep tong cangcaya kanu jadi inung. Hidep teh masih keur aya dina kandungan keneh oge. Mak teh teu waleh ngadoa kanu Maha Kawasa. Allah sahiji sangkan jabang bayi nu dikandung ku emak nyatana hidep. Sing lulus banglus kaluar tina kandungan teh salamet. Atuh dina waktu nages lahir kalayan salamet. Anger hidep teh ditiupan ku doa ka Allah. Disuhunkeun ka mantenna sangkan hidep teh yeuh sing janglar sehat gede milikna kalawan bisa babakti kanu maha suci. Babakti ka inung bapa nu sajati. Bakti ka nagri aya guna manfaatna keur balarea. Tah kitu doa ti emak teh sok sanajan teu digorolangkeun oge tapi tetep nganteng dina hate emak. Kasep Utai tong salempang najan teu dipenta oge ku hidep. Tetep yeuh nu jadi indung mah sabae jalmana pasti cara emak. Hayang nu jadi anak teh sing saleh. Amin. Tahnya kitu syukur atuh. Hidep oge sok ngadoakeun ka emak jeung ka bapa hidep anu geus aya di kieuna. Nya syukur pisan muga-muga aya ridona Allah. Doa ti hidep teh sing diijabah. Kitu deui doa ti emak ka hidep. Muga-muga aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jadi jelas. Kudu saimbang. Urang teh ulah rek takia-kia ari hayang kasebut jadi jalma soleh kalakuan loba salah. Nya upamana ieu mah ari hidep hayang didoakeun ku emak ari ka emak upamana hidep teh tara-tara acan ngadoakeun emak. Heu upamana ieu mah atuh meureun moal nyambung teh sokomo bari jeung ninggalkeun kawajiban maknya salat anu 5 waktu bari dirarangkeun ku hirup anu teu eucreug nipu babadog ngarampog nganyerikeun nu jadi kolot jeung batur teu jujur teu amanah jeung rerea deui anu teu aleucreugna. Heu upamana ieu mah kerek diijabah kumaha atuh. Eta doa saban usik diucapkeun oge moal aya tapakna. Lir ibarat cai dina daun tales. Tah kitu Utai tengetkeun eta atikan teh kitu aparan saur mamang ajengan mukmin nya waktu dina pangaosan teh kitu ceuk bicio. Mitra jadi jelas ayeuna mah yen bicio oge geus bisa nyokot acining atikan tina hasil daek ilu biung.
Ayeuna mah kapangaosan teh henteu saperti sawarehna nu sok ngaji. Dan saukur kasebutna we wungkul ngariung bari abring-abringan. Bari elmu nama ngan saukur asup ti katuhu bijil ti kenca teh saknya na nya sawarehna ieu mah. Hatur nuhun mak, insya Allah abdi tiasa ngalaksanakeun anu nemeku mah disangemkeun. Salajengna abdi bade unjukan ka emak wireh enjing saparantosna nepangan bumina emo. Upami teh mah tiasa rengsae dinten enjing gitu mak. Abdi teh nada widi bade tetarasan ka bumina mamang ajengan mukmin. Margi disaur piwarangan nepangan ka bumina duka bade aya naon mak. Da mani omat-omatan pisan kedah ka ditu saurna teh. Priyogi. Nah aya naonnya manya. Asa kurareuwas abdi tara-tara disaur ku mamang ajengan. Ih nya empek bae ari aya panyaurna mah ti mamang ajengan. Sok bae tepungan. Ngan kahade hidep ulah colonos deui ka Nyai Romlah. Malah mun bisa mah amprok jeung Nyai Romlahna. Heg hidep teh sasadu. Tira naon rupa kesalahan hidep. Nyesok daek ngagoda ka inya mangsa ka tukang-tukang tea menta dihampura kitu. Kalayan janji moarek ngalakukeun deui. Sok bruk berakeun. Keun bae hidep kasebut nalalaki oge menta dihampura ti heula. Taya salahna urang mah tong sok diajar lingsem. Tembongkeun jiwa sifat satria. Daek ngaku kana kasalahan sorangan. Eta teh satria kasebutna teh. Itu tak utai. Cek bicio. Semua marah mah ya ayeuna mah. Lantaran utai. Disaur ku mamang ajengan. Bari sakalian titah sasadu ka Nyai Romlah. Mitra lantaran bakat kudaria ngobrol jeung nu jadi anak teu karasa waktu teh geus maju ka peuting malah karasana teh asa hareudang bayeung yang jiga-jiga peuting teh rek hujan atuh geus kitu mah obrolan teh dipungkas nu satuluy nangan leos bae bicioh ka pangkengna. Sedengkeun ari utai mah didinya bae nyangkerena teh dina dipan nungan bisa makan wungkul. Mitra kaum dangu ayeuna urang caturkeun heula mo. Mo bingung kudu kumaha nyapipetaeun. Ari sabab reka perdaya nu ceuk angkeuhanana moal kaboker. Tapi lila-lila mah katohyan oge. Waktu menta Pak Idin ti mamang ajengan mukmin bikin balik heula nu dina wawadueuna mah cenah rek nyokot peso balati teh anu sabenerna ngan ekol wungkul lantaran apan peso balati anu memang lain nu manehna nyaeta bogana Ki Odin anu diinyeum ti pamajikan Ki Odin kalawan teu bebeja heula kanu bogana. Sedengkeun ayeuna eta peso balati teh leungit. Heudah sasat ngahaja dipiceun ku manehna. Satadina keur miceun tapak ari pek teh kahongkeun sarsilahna eta peso balati nu ayeuna kudu dibawa. Nyata keur ngabuktikeun nya jeung henteuna eta peso balati nu kungsi karebut ku Nyai Romlah. Nyaan ya aing keur ninggang di nete semblek nincak semblak pamakieu mah kana tangtu ya harah kalakuan aing teh kapanggih ah tibatan aing wirang leuwih hade init ningalkeun ieu lemur tapi ini teh init ka mana deui duh kumaha yeuh jaba poek maju ka peuting jaba jiga-jiga rek hujan deui mitra. Mo bener-bener bingungna teh. Manehna geus nekad moal rek balik deui ka nukeur ngadaragoan.
tapi kalah kabogania trek ini ninggalkin lemur. Bari tepuguh nurek dijug-jugna. Waktu nyedek kapeting. Bari kaayaanana kawas-kawas rek hujan. Sabot manehna mikir pilampaheun. Bari terus leumpangna ari brete hujan. Di barung puting saleorna sora angin meninggakur. Kilat ting barasat. Disusul ku sora kuludug. Siga anu pasusul-susul. Sorana estu ngagur. Mo kapaksa ngiuhan heula. Anu kabeneran didinya aya imah panggung anu lumayan oge bisa dipake milu ngiuhan. Pikeun ngadaguan raatna hujan. Bari sakalian manehna mikir nya kudu ka mana ini. Untung aing ka imah heula tadi teh. Bae ah, da keur salin mah mawa. Ngan ieu kanerona ka baseuhan kieu deh. Yang hujan teh cantra atuae deh. Aduh. Cek pikirna bari mucici dihareupeun imah. Anu keur dipake ngiuhan. Eta imah teh sigana kosong. Lantaran teu kadenge aya sora jalmaan. Sakitu hujan gede teh maniting saleor. Dibarung ku angin jeung kilat ting barasat. Tapi teu kadenge aya nu batuk-batuk acan. Lila oge hujan teh raatna. Mo masih keneh ngiuhan didinya. Ayeuna mah teu cicing di luar tapi aya di tepas hareup. Ubuhan imah panggung. Nu kahareupna make tepas nu misahkeun jeung tengah imah. Mo hideung sorangan ngalacat kana golodogna pikeun asup ka tepas hareup. Sanggeus ngarasa yakin yen imah ieu teh kosong, lumayan oge teu kabaseuhan deui. Kulantaran kaayaan kacida poekna, atuh ngan gek bae manehna diuk bari nyarane kana bilik. Ari hujan masih keneh acan raat, malah kalah ka beuki kagedean. Barang keur kitu aya anu ngarigig bari ditiung ku daun cau. Sigana mah nyampeurkeun ka eta imah. Sidik ari pangadegna mah jalma. Da make ditiung ku daun cau. Piraku ari jurig mah sieun ku hujan. Komo bari jeung ngiuhan mah asa pamohalan can aya kabejakeun. Aya jurig leumpang sieun ku hujan bari ditiung ku daun cau. Can aya bejana nya. Tapi ieu mah sidik jalma. Oh ngahep-hep we teu nyoara lantaran bisi eta jalma teh nu boga imah. Tapi geuning lain. Da teu daek asup ka jero, kalah cicing bae di luar babaseuhan ka ceretan ku ci hujan. Anu memang hujan teh sakitu gedena. Eta jalma teh sigana pasti dayeuh. Lantaran beda dina tagogna gining. Sajabana ti kitu kawas babawaan semu berat dina kantongna anu gede. Mo anger ngahep-hep teu nyoara. Ukur ngawaskeun we ti jero tepas. Sedengkeun eta jalma teu apaleun aya anu keur ngawaskeun ka manehna ti jero. Hare-hare bae bari ngahalamkeun bajuna anu baseuh ka hujanan. Kulantaran kaayaan teh poe. Aya cahaya ogengan sakolepat dina barasatna kilat. Anu saterusna dituturkeun ku sora guludug mani ngacelebet tarik pisa. Mitra, tayohna bae ku sakilatan eta cahaya eces geuning. Jalma anu keur ngiuhan teh nyatana kimuat. Urang lemah wungkuk samur jeung emo. Kawasna bae kimuat kakara balik ka lemurna. Satu tasna kabejakeun ngaleos di lemur anu geus mulan malen lilana. Ari kimuat karasa kaget deh. Bieu waktu aya cahaya kilat teh kareret di jero tepas siga-siga aya jalma keur ngajentul diuk nyarane dina nengno.
poharanya Mitra. Dugi ka diheula wae atuh acara dongeng garapan Mang Barna. Hatur nuhun Mitra, tepang dangu deui enjing dina waktos anu biasa wae. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cang.